kanamulia. Menang kira-kira sajam lilana ke ayan teh jempling mata keun. Melik simpe siga di astana. Lila-lila ke ayan robah deh jika biasa malah sora jangkrik geus disarada pate malang. Tibelah kidul kadengnya sora kopo di garbu rona. Diiting nunga hep-hepi mah jadi panasaran terus cengkat pelauna. Panon rarat-rarat ke kenca jeng kakak tuhu nempuan ke ayah dirinya. Tapi ke ayah naon-naon jempling mata ke. Kaman hari kangkami nak ke ayah wahai dayu nyarita. Aku naon aku dat ayah diuri pelang siang ayah untuk beres kita. Diiting melangkah selaki nalan perenggis lila gegeroan teri temalan. Ayuna ngerasa kadubung soksien selaki nak silaka. Tung-tung nak maksa ke dudang terus ngetayap kena pantau hari. Memang dibuka naon hula kena liang kunci. Tapi dah teka tempoh naon-naon di luar poek melim redong. Kang Kamin. Diiting gegeroan tapi simpe gaya jalaban. Di luar ukur gandeng kusara jangkrik ke ayah nunemalan. Atau diiting beki hari wangin bisi selaki nak kumaha onang. Kakaman atau Kang Kamin tanya pelang siang dibawa kujuri. Kalau untuk dia antulak nak tadi tidak meren Kang Kamin hayang unga. Entah di mana atunya wayaknya kakara balangi. Meeting sama pola koleong katawon. Sangis tapi terus digerawan kasalaki nak bisi ayah di tukang ngejima. Tapi tetap saya jawaban jempling menijem simpe. Malah mata tangan anggete ayah menyuara. Meeting bingung koleong ke tengah imah deh. Terus merupakan tohara perik dibukakan asa-asa. Sebab nunga cepat podas kacipta baik kau kolebatan nakoda pikiran anak. Hai, bulu punuk meriding dari sakujur awak para nasiri. Tung-tung nabi iti ngajanteng deket pantok nyekalan tulak si janu asa-asa. Perik dibukakan tewani, perik cicing baik melangkah salakina. Atu ngahulang bari mikir nyipta-nyipta kayaan mangkamin anu ayah di luar. Akhir nabi iting nekat rek mukakeun panto da melangka salakina. Rai panto dibuka terus keluar ada ngeleper. Barang rek kana gorodog tetela teu aya naon-naon nu bodas teh leungi. Kang Kamin. Di mana Kang Kaminnya? Di iting gegeroan ka salakina tapi teu aya nu ngajawab. Di iting balik deui ka jero kop kana kamar sanggeus digedean sirina damar dibawa keluar. Barang bereh ini nyumuh deket tangka baruntas nongeng si ganu keur sujud. Ya Allah, dah sehat teh. Wah, Kang Kamin. Diiting keturubun turun kaburuan nyamperkan kanu keur nyemplong. Barang geus deket ka tempo kalayan yakin memang Mang Kamin kapaehan bakat kusieun teu dapuguh dirampak ku jurig bodas. Kang Kamin, kunaon eta Kang? Kunaon Kang? Mang Kamin can dilihat tetap nyemplong si gatani. Diiting lewas terus gegeran kata tanganan deket minta tolong. Trojo datang buaan kolot saurang jajaka saurang ngedeketan ke diiting. Tok mang ubit danya bari melongkang nyemplong. Kaya nao nyai, nao ayak iya tingjarit itu kunao nye teh. Iya mang ubit Kang Kamin nana nyemplong di buruan. Kunao nya kesurupan atau kunao nya. Sabi atu bang melungankan mang. Cek diiting bari ngedabaran sirah Mang Kamin yang ukremen kanatan. Nah, itu dah tadi mah. Kadang ini cerita minta tolong, kadang ini ayah jurik je nak. Tapi nah, nepi kaki atunya, cing kurang pangku kai mah, karunya itu. Sopan tuanya gini. Mangkumin hari tangga rakyat kak ini, muharikan merokok dengar tiu. Tapi mana nak tua banyak, walaupun amung gancang mangku Mang Kamin, mantuan Mangkumin. Rabi yang dikayang kuduaan di bawah kajero imah, dituturkan kumi iting membawa dalam. Tekung sila Mang Kamin geus digolerkeun di tengah imah diriung ku ketiluan. Diiting kacina ruas senana lantaran empes sarakina nu teu empes-empes kapaehan. Jaba sukuna kalotor jeung getihan, bajuna saroeh ulut regreg kana regang awi garing. Meungeutna pias awet teriis meni mata kariwang. Kumaha nulungan anak teu Mang Umid? Ngaku naon salaki kuring katunya? Soksian maut teh degening awak namun ditari iskiyu. Cek diiting bangun mah. Bari musakan dengan salaki dan harita karasa leuleus aya tanagaan. Eh nyai ulah rusuh teuing urang pariksa heula naku naon ieu teh atunya. Dan bari maot mah paling ge kapayahan bungkul ieu teh. Mang Umid ngagat badan Mang Kamin karasa kaketegang keneh. Muhartina yakin jawaan tuluy diurutan lebah kuduk.
disasar nepi ka buceuli geus kitu mah disasar ti gulang leungeuna dipatay uratna lila-lila mangkaning geuwir berai beunta tuluy sarat-sarat ka kenca jeung ka katuhu bari kekeucing tah geus heli kumaha kareseuna mangkaming cuk mang umit bari nyekel kana pupeuteuyanana panon melong kana beungi tapi mangkaming teh nemalan ngan ukur melong kanunanya kakamin geus heli acan kunaon atuh eta teh diitingnya bari melong kana beungeut sayat inanu katempo beki pias aduh nyari awal kubukna kuliah tutunya dari mana kuring teh mangkaming nguliat hayang hudang buat dibantuan kumang umit akhirna gekdiu jadi iman tepuk bariwang kumah eling kan eling apa mana kunaon gitu mangkaming ngusak banget terus ngurang mikiran kayaan dirina bereh kacipta basa tadi ayo ngebalik bengharipun mulai ngerangan ngeragaman kena sirah rai bulu punuk mangkaming muringkap siun kabina-bina banget lapias mangkaming katanya jadi buruan karena yang kamu ada kacang-kacang baruntas kunaon atuh kang kas dimana mangkaming teh diting geus teu sabar hayang geura nyaho kana lalakona tapi mangkaming teu buru-buru ngajawab kalengna urang ngumpulkeun lembutanana inget-inget kana kajadian tumiba kamarihna akhirna inget pisan pipikiran tetep deui teuwas kuring teh mah mumin sabab mangijurig di warungan terus mudag bari nyengsirikeun kuring ngumpat satekep tanaga dua kali labu jeung sakali tigubrus kana lomang. Nah, dua hari datang keburuan kuringnya jemuhak keluar, sabab digolong dan ngejepet bodas. Kuring lompat ke tawang, kegerahan ke pemajikan, jadinya ya jurik diri, nunuturkan. Terus ke hari kuih, jadinya ngobrol gedek bodas, jangkung badang. Kuring teringat di bulu alam, sabab keung, nempokokon, nanu maragamang kena hulu. Itu mengumit, cik mangkaming. Nerangkan pengalaman anak, panon rutret, tapi iting jeng kamangkumit. Oh, jadi king itunya. Paling anak yang udah cerita nyebut juri, manggil adengi harita dengan tuan ni keluar lah dah siun. Syukur lebih selamat mah, kan wajah nunggu sekali warna ulah di pikiran mang kamin. Cek mang umin. Cek kamu nama kena selesai kawarungan wajah kia atau tas naon atau mang kamin dah tu. Tengker nalang suruh tadi teh. Diting nanyakan ke apa bersabang penasaran kula lampahan salah kina. Ampura weh, iting kah. Akan dia indah segala suruh, tapi tas musep di balungan Cibulu, untung lah nama lauk namun yang loba, tapi Mana tuh lauk, mak? Aku ada yang keserasap musep, tanya pengaduran. Iti ngogat kelima. Benget nak ketara genek bakat ukeh. Sabab salah kina agak senama itian musep dari hiji pagawaian rumah takcul kewajiban. Ucila katim basa akan labu, atau orang murah, dan di mana malah musep gelengit. Tapi buru was yang sian ku jerig ongkol cik mangkamin rada kurang kirim era ku pamajikan jeng karasana anegu diiting temenang dari hatera amat lain ikiuna ngan era ku mangkumi jeng ini muharita ayah diginya atu kapaksa kekehelnya tadi kemu dina hati baru karna matak segera kena hulu angin mentegang gayang nyarekan huntuna menikakarot diiting ngarasa dibobodo manih nanggata kuanti berangkin susuganan salakina datang bari nanggung suruh tapi kenyataan kalau kaulin di walungan lauk nanti kapulu kitu atuh mangkamin lah ini mage salamatnya kuring balik-balik lah di sebuah tinggi ayo jang ini ulang balik ay mangumid nangkung manih ngegete hayang lila-lila didinya sabab tengenah nempo pribumi kawas-kawas rek pasea gus apalah kena adat pengadakan anak gus nyaho kena kebiasaan anak jang ini gitu kalangke jum manih nangkung. Iya, kemarana itu mau mit, jemulah tuh. Balik, kuring majang kamin, gendai lagi selamat. Kucing tering, jarak malang kebaru dap, gitu lah. Disilang itu kan, disisiun njurik, mana bangga satu, bangguin. Lewas makumin balik dituturkan kujang ini, tuh bisa ngalangan mang kamin temanina ukur coloko, balik nurutan dadang. Saat ditinggalkan anakku mang umi jeng ini, mang kamin ngahulam si ganubing. Sengahnya harapan pemajikan bisi nyarekan dui jengah geleneng. Jajantung mangkamin ratum tutunggulan hati nalalanyapan lobak kapaur. Hari diiting baut menimanyun hulu angin seul balas nahan amarah. Namun teera ku semah mata digigis ngerti rewek nyarekan. Kehel ku lalam pahan mangkamin nutu ayah uih-uih na.
Kamil? Kurerek nanya sekali dari naon di pegawai ku akang teh atuh tadi sapoe tadi teh. Nah, suhu atawa ngusep. Biting mimiti deui nyarita sorana rada geterang ngandung ka keuheul. Ah, make nanya kitu apaan geus dimejakeun tadi isuk-isuk ngalawi ka kebon umah terus ngomelan golodog beurang ngusep ka warungan kitu dijalankeun ku akang teh. Ari ngasuruh nanya. Naon sababna? Penting mana ngusep di ngasuruh? Mas kejap terasak dawa suluhna. Kas nauk lapuran jadi udang-udang kunti. Nah untung nang musib itu dah. Nauk mau menang nang musib akan mah. Tuh mataku sebo. Cepi tinggi bari tipe perekat tahan amarah. Mun kongang hayang nyarekan bari petunjuk ngarap puas. Malah ngerasa kaduhung bet bes nulungan kasalaki. Kos atu ting ulang aja nyelewai. Kakang tiang pura wes. Sekitu mana tadi nama yang ngajaran jadi ranyar. Tapi kalah kacila kagening. Kalau kali udang-udang kujurin cai, wah sekarang kapok. Terhubung ku kami di turunan. Punya satu patut mahal besar. Kehantap si nanong yang diburuan. Subhanwe di lembok kujurin cai. Ini tanya, wih, nak barang musim jatuhnya? Eh, nanon, dari mana iting ke mana lain? Nyari cacat itu. Ulah gitu, kasalah kita matak doraka. Nanti si doraka mana iting? Mang kamin muncereng rewas ngadengi omongan pemajikan anak itu. Berkah kumaha teh salaki gejul. Karena geeling sababaraha poe ayeuna geus kancel di panyakit kadua. Dasar jelema pula ulin. Nya keukeuh bae ulin mun resep-resep teh makanan museup. Cuma init deui kan tuh kawalungan, sing bedak museup. Kuring rek balik ka bae ka indung. Nah, kalau kabuki ngaca ulah kitu ting. Maneh ulah kitu, sing ingat atuh kana janji. Kumaha basa ngomong ge emak. Teu ingat nyenangkeun ka kuring mana buktina? Ting-ting na, kabina-bina teuing mana jatuh, oi. Ulah kitu, atuh pilah kadar salah sakit lo meni. Muncereng amak kampur apa tu nah, ha? Pangkamin rewas dan aribi iting harita tu ngomong deui. Jep-jempe dua nanti ayah nu nyarita. Na atuh kerejong-jong kitu ngadak-ngadak ayah nu kakai. Kakaut kana bilik muriling diharap ke dapur. Raya bulu punuk mangkamin muringka keras ingat kana kejadian tadi. Malah biiting oge meninga deg-deg sieuneun ka bina-bina sabab aya nu ngoetan bilik nurilingan imah. Curig janarek naon atunya? Kunti atawa naon teh? Biiting ngupat dina hatena awak ngadeg-deg. Kesan tiis nyerolok malah Mang Kamil pias ngadenge anu ciciri hilan lantaran inget kana tadi. Siap, siap, siap. Kadenge nu ciciakan siga anak hayam. Ditingtungan ku nu ciciri hilan seuri. Sorang irung mata kukura yun ngahudangkin bulu punu. Duh. Oh. Duh. Nah, ini luar jatuh iting. Kunti rek mapagin mani. Lebongan ulin main di walungan. Juga ini sekali toh. Jajapkan lu juri kunti kalawi. Kalimat sudin aja seteing. Namun kudu dia datangan kujurin cai mah. Jawab iting bari terus ngadeketan ke anak bungsu. Terus direngkolan damelang narimang kamin buncelik kerulun. Temenah ku caritaan pamajikan anak. Hei, ting siata Eli, ngatawa hentu, ha? Biiting te ngomong doi kalah reper, bari tipe perekat nahan amarah. Nucampur jeng rasa sirin kaayaan beki geuman. Di luar kadangnya ting kiri hil di barengan kunu nyakaran bili. Puguh Mang Kamin dia muringkak bulu punuk, terus ngadeketan ka biiting. Rek milu ngagoleran, tapi biiting molotot keheulin. Tapi te ngomong atu cicing Mang Kamin teja jantung ngeratu. Komrang di pawon sadanu ningang seeng. Meninga kebeg Mang Kamin teh rewas jeung sieun, kai bulu punuk muringkak. Jajantung beki ratung sieun aya jurig ka tengah imah. Bring-bring-bring sadanu leumpang maju ka tengah imah. Datangna ti dapur kolotrak panto dapur sada muka. Tapi barang direret ku Mang Kamin, kaayaan tetep nutup atuh meninga deg-deg Mang Kamin pop nyarita. King, king baturan kami ya. Aya nu leumpang di pawon saha atunya? Mantang merongkau teh ngiting gudang ya, gudang ya. Cik Mang Kamin. Bari merotot kena lawang dapur sedengken biiting kenemalan. Kala beki murungkut muntal sirahku samping kebat ngekepan anaknya. Mang Kamin tekuat kisirin akhirna murungkut ngijirin. Abi iting hatena lelenyapan jajantung naratu geras inget kakunti nu di walungan. Ras inget kana awi nu dipake ngaganti golodong. Mang Kamin inget kapasaran. Kekerasa awak nana deg-deg bakat kusiun sabab ingat kena lalampahan anak. Dah semalam siang juri kastana nagi kain pada urut pasaran dipakai golodog meren. Ampun, ting nak kudu kumah tuaing tenya.
Kudu diruah gue gitu bolodongna. Garang tas hati Mang Kamin bari murad, bari murungkut da pegusiun. Hari tate tuan ini mungkin dong. Prig-prig nulumpang beki dengan deketan ke tengah ima. Dangar pare muka ayan beki geumat. Dengek budak nupanengah macea kawas anu nyiwite, kawas anu nyiwit irungna. Kawas anu nyiwit irungna, pupu Mang Kamin jeng biiting menimoreja. Barang bereh kalian poek nongkleng buta rajin, damar parem, adi budak curik cerita. Mak, mak duwe nyeri, mak. Cena es tu mata kuatir kadengin. Biiting gugup terus naragamang ka budak nuker curik. Narampak nugenya jeng tiis rei bulu punuk namuringkap. Kociak biiting ngeceri terwas jeng siut. Au, tolong. Biiting ngegurubung Mang Kamin jadi rewas manenang orejak hudang melangka budak. Ayah naon, Iting? Ih, ayah nugenya hati is. Jawab Iting uyuk ayap kana awak kana anak. Terus anu halu bungsu di pangku. Sengat damarna itulah kadinya. Kita mana bensin atunya? Mana kayu apina itu? Mang Kamin kala uyuk ayap didinya kene. Jep narampan nugenya hati is. Kira-kira segede orok kraya bulu punuk Mang Kamin muringkap tuli munur. Bari muringis dia jantung naratug hati sesebelakan. Cek sora di tengah imah seri ciciri hilang mata keheng jeng mata kukurai. Kuguh Mang Kamin menicalangap panon buncelik hayang siri kalau disadap. Tapi dah puguh poek matana kalah kapurih asating gurilap koporenyanya. Cerik budak teh cerik dari kawasan ngagerian para mitra. Ayan menyiwit kana pipina atawa irungna. Mang Kamin harita teh jeung biiting gugu, leuwas bisi anakna cilaka ayang ngabinasa, ngan rek nulungan teu bisa sabab sieun jeung keung lain lumayan. Tungtula ka ngagibrig si Danu Muriang, bari teu bisa nanaon budak tetep ceurik mata kuatir emak-emakan. Jamrilana para wargi jempe budak krepe. Kayaan para mitra balik kayaan jika tadi Mang Kamin rada teteg hatena tuluy uyuk ayap neangan kayu api. Bakat kudilekeunan akhirna manggih tina palang dada cekes kus burung terus damar diseungeut beraican. Ting, tempa budak kunaon make jejeritan bisa aya nu nyocok tawai nu nyiwit cilina cek Mang Kamin bari ngacungkeun damar. Panon melongka anak nanu tadi jejeritan atau biting getu cicing. Tului mariksa anak nan hiji-hiji tapi tak ayah nukuna naon. Malah mah para mitra kali berasare nimimin kerek adina murungkut nupanengah nangkara. Tapi nanaon ayah naon atau tadi tanya. Biting melongka anak-anak nanu harita kali berasare. Heran ayah naon atunya becadi loba jurig di imah saya mata keheng ya. Kumanying kahenananya. Jep jarempe biiting jeng Mang Kamin teru tebisa sare kayan beki peting bae. Hawa karasa tiis di luar reang ku sora jangkri. Tika jauhan kadenge sora anjing nubabaung di tema ku korea kenupating karya. Pubung mata ketir jeng mata keeng asa geuman taya cahaya. Di harita taya digangguan malah tepi ka isuk simpe tayan mata khil. Nan Mang Kamin tebisa sare sabab inget kana lalampahanana. Nugas rumah sana gunakan urut pasaran kerenyen kolono. Tapi Mang Kamin tegeruh tewani bebeja kapa majikan datang tu baka dicarekan. Isukna Mang Kamin jeng anakna ngariung di pawon barisi dulu. Anakna galecok ngeromong nyimimin sababara kali nanyakin kabapana. Hayangnya hau kena kajadian putih. Tapi Mang Kamin tebebeja kabarudak mah kalah kadibobodok magarkin etate impian. Barudak jempengan hidungnya tu bisa dibobodok pok nanya. Namun keskiannya kumaha Kang Kamin? Mata kudu nurut kapa majikan teh iya. Berenan kadang usup luar septing kulin di walungan. Tak iya kajadianana matak sangsara kasararea gening. Tuh ing kumaha tu akan bingung adik ya matuh.
Lain bingung-bingung jadi lah kita kudu bisa mutuskan. Kira gue si wae salilana. Ya. Oh, cek cukuring oge. Narek tega nempo anak meja jeritan jika puting tadi. Sing mikir atuh. Udah yang ulin wae jadi jelma teh. Kawe teh ngusep ke gawai-pegawai yang tengah dulan teh. Apunten budaya Sunda panjenengan nyuwun pilih apunten bilih audio net yang saya apunten apunten biting geus ngiting geleneng deui keureul ka salakina nu salilana pikiran. Oh gatuh kami rek nanyakeun ka Kisanip suban we kolot bisa neguh aya naon di mah urang teh tung aya mah ulah di leuleuh mun peung itu kene minta cahaya atuh hayang nginum ye cai anu teh. Diiting nyicikun cain teh hanut sagelasong dibikun ka Mang Kamin. Ergot diinum sewetik tului narik napas panjang Mang Kamin ngakuleng mikiran kajadian puting tadi. Nuka cida mata kaget sabab teka harti jujutan anak tenyaho tujuan anak. Ayah-ayah weh pikiranan meniteka urteng terem. Munayu nanyakun kaki sanip aing era lah sabab tiula kungsi ngalewas balik amitan. Dan tua kisanip ya makun ka aing meru. Tapi lamun teu nanyakeun ya lah ka manehna tang tumain bisa nerangkeun kumaha nya. Gerentas hate Mang Kamin bari terus nginum deui sargot. Sanggeus tarapti lewas Mang Kamin init deui ka imah Aki Sanip. Era-era ge kapaksa ka dinya da teu aya di kolot nu bisa kana urusan juring. Mang Kamin ngagedig leumpang keur rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu atuh sakeudeung oge nepi ka nu dijugjug tuluy uluk sarang. Punten. Punten, mangga saha di luar? Cuk nuli jero imah. Abdi pun Kamin. Oh, yang Kamin yang ka jero aduh, rek aki. Rotrak panto dibuka. Sup Mang Kamin ka jero gek diuk sora sono naker. Kecologog da biasa para mitra di sini teu ditulungan ku Aki Sanip. Mang Kamin para mitra sadaya sonagara maksudna. Kumbang sanggup boga dosa kakorot dan menghargaan kena amanat. Ayah naon isuk-isuk ini bisa haki. Beli asal lalu was haki ini jangan kami. Beli nyungkin tulung ki, mergi wangi tadi dah yang mata keluas ke abrina. Iyalah aku nanti ki. Kita langkai barabat Mang Kami nyeritakan kejadian puting tadi. Ditetek penuh kaliwat di mimiti ngusip kawalungan tu nepi kadangat harita. Laki itulah aku nanti ki. Ayeuna bari nyuhunkeun tulung ka aki, nanaon anu ngaganggu ka abdi teh? Kunti atawa siluman? Dapet nanya ka aki. Eta anu ka pangi kudang naon na kunti atawa siluman? Apa nyunyaon-nyunyaon oge? Aki Sanip kalah ka malik nanya, panonolong ka Mang Kamin kalah ngahayana doja. Mun abdi mah rumas, mun abdi ge. Nanti bodoh saya kanyahu ki pengna dongkap kaki oge terang punten ki mugi kersa nulungan ka abdi nu bingung aki mah mau habis aja langkeun di dieu nya urang tembok ka ditu nya aya naon di imah ujang aki hayang sidik ka ya, gitu mangga tu ki nuhun ari kitu mah teu baca tur bra dua nanamiang ngajug-jug ka imah Mang Kami. Aki Sanip ngerasa penasaran hayang negaskeun ka aya di imah Mang Kami. Nah aya naon nusanya na. Barang tepi kanu dijug-jug Aki Sanip terus ditenan ka aya di dinya meni sagala disidik-sidik cigan wayang yaki. Diiting geheranan ngan teu wanita tanya da bisi ngaganggu. Aki Sanip leumpang ka tepas terus nolong kana gorodong. Tarangna meni kreung kawas ngeheran pot nanya ka Mang Kamin. Iraha ngaganti gorodong jam da mangkukna bawutut teh geuning. Kamari tengah dinten ki. Di mana ngalawina? Aki Sanip jika nu panasaran ari Mang Kamin rada asa-asa rek nyaritakeun. Da puguh di dinya aya pamajikanna akhirna kapaksa ngabohong. Di kebon mah iot mitoha cenah terus ngejajantungna ratu. Ngadadak muara doang ngalah nu geus beot. Saya nu meunang muar jiga nama urut batur terus diala ku abdi terasa dipake ngaganti golodong tak kitu ki. Aki Sanip unggut-unggutan tuluy nitenang ka aya di dinya. Ikan wayang sirik pisan jeung deui kawas aya nu diteangan. Aki Sanip geus ningali hiji makhluk gaib nu kukulilingan di eta imah, tapi teu dibejakeun ka Mang Kamin mah jeung ka Bigiting sabab di dinya aya barudak. Jang kami mun hayang kenter mah ganti deui golodogna. Sabab ieu pisan nu jadi sabab busababna. Dan boga na teu ridoh di sakitu we amanah ti abdi mah.
Sekapi sanip sida nungung loba carita. Atu meninggah hulang beiting teh dengartikan omongan Ati Sanip. Samemeh tatanya Ati Sanip ngalias manten balik. Tuhidun, aku mana ya teh? Mangkamin heranun manehna teu ngarti kana omongan Aki Sanip para wargi sadaya. Ari biiting tos nanya. Wah balain di kabar emak ngalana muridnya ngangkangnya. Dimana lu bener tukang bejakeun? Di kebon di mana tuh? Jeung nanahan boga nama keturi doon sagalanya. Kuring heran apa emak teh ridoan pisan malah mah bungaheun kamu. Dan beja cina akang nganuar awi dipakai golodog, syukur cina ayah kahayang mak itu, saur mate. Tapi nato Aki Sanip betali tak itu, asa teka arti teing. Mangkamin tenema dui para wargi sadaya gek diuk dina bang baru. Golodog hari tadi pelong kumanehanana. Salila-lila asa lebar rontek di ruang teh. Lantaran rontek di ruang teh para mitra, lantaran menang ngalus-ngalus. Sarta pagawean wewengna kerah manehna teh para wargi mun kudu di ruang teh asa kacida teuing sabab beunang hese capek ngomehan tapi lamun teu di ruang bisi mata kriweuh siga peuting tadi sabab aya jurig anu ngaganggu ka kulawarga Mangkamin. Biiting harita teu ngomong deui tuluy asup ka tengah imah bari teu boleh mama babarudak cul salakina siga sina sorangan teu diajak nyarita deui sabab hese ngajawabna tara puguh hasilna. Punten budaya Sunda pendengaran yang kini apunten bila audio nak yang saya apunten. Untungnya para mitra sadaya Mangkamin ini ninggal ke dima. Dengan gugu karena amanat Aki Sanip dan ngerasa lebar ari kudu ngarua golodog anu menang ngalus-ngalus mah. Jeung deui hoream mijawena gamareun kudu ngalah awi deui keur ngagantina sedengkeun kamari geus singgah pisan meunang tugas kitu teh. Hai ngomong lah lebar tanaga geus we diantep golodog mah. Sabab meunang geus capek ari kudu di ruang deui mah keulaanan. Aki Sanip tara kahart ka para mitra harita teh. Manehanana apunten. Amang Mangkamin harita teh teu ngagugu kana ka Aki Sanip. Kepo, gua gisanip mati kaharti mere ubar teh moanya jurig nita ngarua golodog. Kan hubungan anak golodog yang kunti, kaharti teh. Mangkamin init dagancangan lempang maju midu rek nepungan kapilan cik nan ngaran kang odo. Haya ngabudalkan isi hatena kamanehna. Teka caturkan di jalan Mangkamin geus tapi ka imah kang odo. Kabeneran ditepungan nunggu ditepungan ke ayah. Datera liar unggal poe oge pagawean teh ngurus manu. Saya naon jika nurusuh, Kang Odo nanya balina tuh. Minta tulung Kang Odo, lantaran kuring teh bawa kasusah, sawitik, iya gara kasusah nate. Gerak-gerak Mangkamin ngabejakeun lalakon juri teh. Anu ngaganggu kamanehna dibejakeun timiti ngusip kawalungan nepi kadanget harita. Urusan ngaganti golodong ku awi urut pasaran teh teu dibejakeun. Oh, terus kumaha maksud kami teh atuh Kang Natekar, iya dikitu cara nama. Cekang odo bari teu waleh neuteup siga anu panasaran. Yang dari bombolongan we kan sabab kuring teh kalah sama bingung geuning. Tadi dibere pepeling ku Aki Sanip jeung lamun hayang tentrem ulah diganggu ku jurig atawa diriwa kudu ngarua golodog. Da ieu nu ngabingungkeun ka kuring teh nu matak ngahaja datang ka Kang Odo teh. Hayang dibantuan mikir na kumaha nu saenyana bisi silib bapa nama kitu. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngabandungan didongeng. Lamun ku urang dilenyepan jidonging para wargi sadaya. Mun ku urang dilenyepan jidonging seueur manfaatna kumargi ku urang tiasa kakoreh. Sasieureun sabeungeureun mah dina ieu carios. Naon upami ku urang dilenyepan? Ieu hiji buktos para mitra. Yen di mana urang make barang batur bari teu bebeja. Gitu. Bari teu bebeja teh silib sareng para wargi sadaya. Make barang batur teu bebeja model Mangkamin. Make barang batur ke bebeja. Gini ayah baru karena. Saya tanya sami para mitra.
kita nemoy oge. Jadi lamun urang make barang batu teu bebeja aya barukarna. Jadi kumaha atuh nyegahna mecahkeunana? Ulah sok naik make barang batu bari teu bebeja. Alias ulah sok cuka cokot kita para mitra bari jeung teu bebeja. Kitu nemoy para warga sadaya. Pamikir kita sareng silib para mitra. Kita hiji-hiji silib. Pienteungeun keur urang sadaya. Kudu ku urang dipecahkeun permasalahan ieu. Dilenyepan kalayan tariti. Bening buktosna sing sajama anu ngagunakeun barang batur bari teu bebeja, geuning aya balukarna. Kaina geuning nyokot barang batur bari teu bebeja, tangtos aya balukarna para wargi. Teu karaos ayeuna engke hiji waktos ku anjeunna karaos kitu. Mangga emutaneun lenyepaneun ku keur urang sadaya. Para wargi anu mulya nu sami-sami ngalangukeun ieu dongeng. Saterusna atuh harita teh kan odong ngahuleng tegagabah rek ngajawab sabab manehna sorangan teu ngarti lantaran asa jauh hubungan antara juri jeung golodong estu mata pieur jeung bingung mikiran kumaha kan kapikir kawan teh mang kamin teu sabar eta henteu euy sabab teu kaharjina kumaha tupangna kudu ngarua golodong teh naon alesanana latang tu akisani pikeun moal gagabah meureun. Ari mun mun naman boga awina teh teu ridoan cenah tapi cek pamajikan kuring mah sing mah rido pisan di alawina. Malah mah bungaheun sabab kuring geus daek momen golodog da biasa mah tara. Oh, jadi ngalawi teh tinu kumaha nya? Nya. Mang kami jiga nu kagok nyaritana da ku bunga bohong. Padahal melong ka Kang Ono panonna tapi pikiran ka mana mani. Tah teh ingat teu ka hati pake pikiran ku kami na kumaha teh teh. Yeh, Kang Odo mah kuringnya teu ngarti, tah ayeuna rek minta bonggolongan ti Kang Odo, kudu kumaha halusna. Mang Kamin meni keukeuh lantaran hayang boga kayakinan anu tegas. Manehna sorangan teu bisa nyokot putusan tegas da tunggu bingung. Kieu atuhnya amana kakisani pulang waka dijalankeun daguan heula sapeuting mah. Narek aya deui atawa moal juri teh. Lamun aya wae, aya salahna lamun eta golodo birua ganti kunu sejen. Nah, kitu wae lamun ka ceuk Kang mah. Jawab Kang Odo tegas manehna teu panjang mikir. Sebenarnya naon salahna mun didaguan sakalimanya. Mun penting aya deui hatina papa kakisani bener. Mun penting kitu aya naon-naon hatina kisani ngabobodo kitu mah nyamanya. Nya kitu mah bae cobaan heula sagala upaya kudu dicobaan atuh. Kudu dites heula naon-naon oge. Ayeuna kalau naon teh bapak kisanipnya kurang jalankeun we ngan kurang dites heula dicoba kitu. Jadi lamun eueuh naon-naon mah nya teu naon dituluykeun ge tapi lamun aya naon-naon bongkar we. Tapi kuring teh aya tanyakeun sarupa deui Kang kumaha tuh ngajawabna sabab sarua pentingna keur kuring. Soal naon deui pek terangkeun ka Akang. Ya beunghar kuring teh na kumaha carana nya. Jadi hati kuring tekan sok digeleneng wae ku mitoha. Nya pokona mah mun Akang geus beunghar ka karek minta mere pepeling atawa kota. Oke, ampun deui. Sapat lewat urang mitra. Malah mah kungsi kita nyerahkeun sagarupa kawas nu teu suka boga minantu ka kuring Kang. Tak itu masalahna teh kumaha tu carana Kang? Cek mang kami teu leumeul. Ih. Nah, bet nanyakeun ka Akang atuh ari nyaho carana mah nya? Moal ipuh Akang ge tangtu beunghar. Sabab bisa ngatakeun ka batur teh kudu bisa ngajalankeun sorangan. Mun Akang geus beunghar ka kararek mere pepeling atawa bapatah ka kamin ari ayeuna. Pan Akang sorangan sakieu balangsakna. Tempoe ku kami naon ka boga Akang? Cik Kang Odo darianakeur. Lantaran memang kitu kanyataanana. Manehna ge hirup sagala kurang, walurat sabab ngadukur ngandalkeun tani, nu teu sabaraha ngadukur cukup keur saharitaeun, henteu kasebut beunghar. Kami tuluy nyarita deui. Inya bener palebadina mah Kang, tapi pan ari jelema mah. Sok boga luang jeung pangalaman Kang. Boga ilmu tutungkusan, boga cara nu diampihan. Nu can dijalankeun ku sorangan, lantaran geus mincak mangsa tah.
Kulantaran kitu sugane kan ngodol boga peperanian, aku mah carana mun geus aya carana kukulina ki jalankeun kitu. Ceuk Mang Kamin menikeukeuh. Lantaran hatena panas hayang beunghar, hayang nemongkeun kami tohana yen manehna ge bisa nyenangkeun pamajikan Ciga Batur. Ah. Teu boga teu sanggup papatan, Kang mah sabaraha Kang sorangan ge papatan hanen Batur. Ayeuna mun hayang beunghar geura digawe bae sing getol usaha sing suhud. Ulah uin bae jeung ulah kumaki. Tah jalankeun hal eta da soal beunghar mah geus aya kulat canggeungna. Mah bisa dipaksakeun ulah dihayang-hayang bisa jadi malah ge. Cik Kang Odo kalah kami pelingan sangkan Mang Kamin usaha nu nyanya. Mang Kamin mun ditilik dina umur masa luhureun Kang Odo ngan dina pangalaman handap sarta dina kadaek jauh pisan jeung Musejen ngan dina urusanna kukulawargaan Kang Odo teh parangtra kapilan Cik Manikna. Iyo geus bosen ngadenge babatah kitu teh sabab geus lain sakali dua kali aya nu pagahan teh estu mineng naker. Tapi kaya karasana kuring mah tetep teripu jeung sangsara. Cik Mang Kamin kajun eta mah kumaha Kamin we da kuring ge teu nyaho atuh. Mah atunya cik bantuan mikir atuh Kang. Oh, teu bisa pikiranna ku sorangan. Jempe Mang Kamin jeung Kang Odo ngaharuleng teh puguh kicaritaan. Sanggeus rada liat terus ngobrolkeun lain-lain. Ngalereng ngidul teu puguh jujutanana akhirna Mang Kamin pamitan. Leas balik bawa hate anu kurang sugema lantaran tujuanana teu hasil. Gih. Sok aya-aya bae segala-gala teh. Make jeung nanyakeun carana beunghar sagala kantu we, kami geus teu nyaho. Dasar si Kamin hirup teu anger we, tiba heula. Tera ku umur, tera ku wis kalakuan teh. Hayu umur ngolotan. Pangawakan kolot kalakuan badis budak teh. Teh. Cik Kang Odo ngupat ka Mang Kamin anu lalampahanna meunang beda jeung mulian. Waktosna kabujeng seep di para mitra urang teraskeun enjing carios nyambung para wargi sadaya nuju duana nyaeta hayang beunghar